Pan geus sakali teh dipantengkeun deui anger keneh wae. Ngahaja teh bah. Sia yang keredok beuncar pangaredokeun. Ngahaja ngambek moal tah gitu. Mancing ya. Ayeuna kunaon coba di SMS di WA bisa diangkat. Abah, ya ya aya abah corong-corong ah hare-hare wae. Saha nu beutur dog soang teh kumaha di kuluban. Hai. Mana mana soang kan? Ma, ma ka dieu ma. Hai. Ih, teh anu apa? Eh, tah. Ih, teh anu apa? Abi mah ngawakilan budel. Nya. Ditampi. Teh anu apa? Apaan budel gaduh atuh. Marketing mah. Marketing mah kieu. Eta mah apa mah hayang sia. Ieu gampang promosina. Halus euy. Tenang we. Assalami lami teuing. Bah, buka eta. Sampai mah. Si abah mah. Si abah mah pakai masker oge kopi gitu sok biasa. Oge da. Eta sok gerak. Kopi masker tong buka. Nya. Bisaan.